Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maka kalamat. So, maka kalamat. Cari sok. Aya naon bapak teh kunaon? Bisa ngungkap ka dieu? Isin dok nyebut kenana ke iya dok taun abdi emang ku naon taun apa isin dok ah nah kudu isin ku naon atuh taun isin dok sin disingsirkeun ku dokter yang moral da kaya aya kode etik nah salah saya jina poin nyata ulangin nyisirikin pasien nyok kunaon sok sebutkan namun disuntik nyeri ente dok ah ente buktina anu sok disuntik ke abis marasian artos artinya disuntik teh nikmat pisan. Oh gitu dok upami abis disuntik kumaha ya tetap mayar ratu. Oh gitu dok namun gitu mah pang ningalikeun we tuh. Sok ari kitu mah tuh. Nabeuleur eta dina kasur. Urang ditarios ku bapak. Sok, kali ini ya. Nabeuleur dok. Mohon sok leuleur teh mah. Sok dok, mangga dok. Bade dipaksa mah. Ayeuna mah moal era deui tuh. Ditanya, urang ditingali. Punten kang pasan pasti ieu pasien hayang digedean di taeuna beda sagede curug kunaon ieu teh pak awalna ieu dok taun abdi teh saminggu bare hah gusti bareuna wae sagede curug komo lamun teu bareuna boa sagede cengeng